tadi dicarek begadang teu ngagugu. Eta budak kagokeun, leumpeureun. Neng, turun heula, neng, neng, neng. Sok. Bisa turun teh? Sing, sukuna handap. Di mana ieu? Di mana ieu? Mana di mana geus tepi balik. Ka dieu. Alah. Aduh. Neng obat mana? Mana? Mana ayeuna aya poho aduh Gusti. Di mana wae nu kata apa lah? Tuh, ih helm deui tinggal. Aduh. Nah, Neng. Ih, ngarasakeun nya itu jeung tiris sentakan jeung naon eta lah. Eh, Ayo bawa ka sawah. Iya. Eh. Alah. Aduh. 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 Eh, tas senal, senal, senal buka heula. Eh. Aduh, Gusti nu agung. Neng, ayo ngasihkeun cai Neng, cai haneut Neng. Sok. Nah, ini haseup. Sok cicing. Sok golerkeun. Ari geuring karunyangeun. Ari teu ngahanakeun ti tahu ulah begadang, ulah begadang. Ayo truk kayak kita tadi ka urang. Ya. Naon? Ya. Ting cageun teu ku eta. Bangun lah motor sih. Cobaan. Bangun lah. Cobaan. Nah, kasih gini. Ah. Berarti lain gering. Lain gering. Lain gering alasan. Neng, cai panas Neng. Tang banjur teh beungeut si Hasno. Mana? Obat nasi apa ini kita kasih lah. Ya. Panas teu? Da cekolot oge lamun aya panas kitu. Sah kitu. Di naon? Ya. Ya teh obat sare. Obat sare. Sangan teh ngaheuheuh wae, gagegerungan wae siga ereking sok tah inum. Bisa teh. Isuk. Wah, ah kasih pahit obatnya obat naon atuh. Tina Pahit ah. Ya lah, ya lah. Neng, bapak mana lain mana iya. Paksaikeun. Wow, wow, wow. Ah, sare tadi. Ari geuring oh pikarunyaeun. Ari teu teu ngagugu, begadang we tuluy. Nyalakeun. Geuring gegerungan, muka era sajajalan. Batur marolong, siga nu teu dipariksa ku pamajikan teh. Muka era. Naon atuh gagalnya moe sarekeun sadar obat ieu. Lah, tuh karasana aing obat teh. Huh. Anger parait eh. Cager kumaha. Narsi. Narsi. Ya. Alah. Alah. Narsi. Ya, naon? Alah. Lain obat teh teh nu karasana obat dokter teh. Naon? Obat dokter nu karasana. Nah, mah jeung obat karasana pan encan beak. Oh, udah Arek ge 2 poe atuh. Kali nangkung karungan beak atuh biasana obat dokter 2 kali nginum. Oh nya sabar we atuh da berobat mah. Nah, naon oge kudu proses. Kayak digenti ah obat teh ah. Obat naon? Ku bodrek. Iya, eta mah obat warung. Geus puguh ti dokter aya catetanana, ukuranana jeung dosisna. Ih, tak apa tar. Jeung aturanana. Obat warung eta bodrek, bodrek. Obat bodrek mah obat warung ulah. Apan keur naon eta di obat dokter? Lain obat warung eta, tak apa ari maneh kumaha. Ari bodrek bodrek naon? Bodrek sun. Wih, sia caeuh sugan aing bodrekna naon? Hilang.